Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pribadas oge bade nurutan Pak gaduh pantun. Tadi merelak. Tah, merelak pantun teh kuki dalang. Kaci Kajang, Kaci Koneng. Kaci Koneng. Ngala salam di Gunung Sembung. Gunung Sembung. Henteu si Ujang, henteu si Neng. Halo. Ngajawab salam juga ada rembung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarona bi mu'assaratin nisa ibin nikah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladzi ahallan nikah wa anzalar rahmah wa akramal ummah wa harrama sifah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ma'walah. La haula wa la quwata illa billah. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fankihu ma toba lakum minan nisa al ayah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tazawwajun nisa fa innahunna ya'tina bil mal. Al hadis. Bismillah. Aduh jadi sekar pangiring catur. Enggak jadi itu terus laku. Muruk sampurna ning rahayu banjaran jati ning bagja. Turu jadi santun ing kalbu taratehate malati ati. Sangkan jadi pengemat awarna omel jeung amal. Diwubuh kumaos alhamdu panjinglaria pangusir gumaki anu ngadaki dina ati anu tinggal ti ilcal besina ati gesan nampa jorelatna hidayah Al-Qur'anul Karim sareng sunah Rasul panundung ujub takabur sum'ah anu pasolengkrah dina manah dina sakada tining sukma dipirik ku kalimah sahadat anu dua moal rek ngijing sila bengkok sembah lanca linci luncat mulang udar tina tali gadang kekeh kuku anteng manteng moal rek monteng najan noba numuntangan niti galur ti Rasul sinembah ka Allah anu kawaca puji anu jadi papaes ati. Puja anu jadi panghias rasa. Puji urang jagakeun ka zat ilahi robbi nu maha suci. Puja urang jagakeun sadaya daya ka Allah azza wa jalla. Salawat salam hiji doa nandakeun ka deudeuh sareng ka memeut anu maneh ka junjunan paduka alam ka kasih rabbul alamin habibana wa nabiyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Kairing kula wargina ka para sahabatna ka para umatna pamugi kalebet urang sadayana amin ya Allah ya rabbal alamin. Sepuh anom istri pameget utamina sepuhna calon panganten pameget hormatin simkuring sumirat balebat di belah wetan lir mapag nugumulung ti Gusti nu Maha Agung tumut galur sunah Rasul mapai lacak syariah Islam pungkas alam lalagasan ngambah sagara kahirupan di ojayan kutatali asih asih anu ngancik jadi pamatri subaya munggaran jadi panyangcang dirungrung pangjurung sepuh dijajab ku doa mugia tinekenan pangistrenan kabale nyungcung pinanggih kabagjaan sarang kanikmatan salalamina
tutup anu dituju, tuntas anu diseja. Miang nyandang pangharepan, beber layar tarik jangkar, kapalna wujuding takwa, esina wajaning iman, umbul-umbulna dinul Islam, padomana turut dawuh sunah Rasul, balabuhna balebah palataran katengterman. Simkuring kalayan ngabantun asmana, keluarga besar pun lancek, Bapak Sunoto kali Ibu Inda, Bawiraos ginuluran tirahmat nu maha suci, rehna simkuring kapapancenan tugas, piwarang ngedalkin pamaksadan gerentes manahna pun lancek sakulawargi di dieu. Dina danget ieu pisan, simkuring sejak ngiring jabung tumalungpung sabda tumapalang, nangtung tambuh laku, sampean sambung lengkah, ilat nyambung talata. Para wargi hadirin sadayana nuku simkuring dipihormat, sate acan simkuring ngemut kanu dimaksud ngedalkeun kanu dicita-cita. Tipayun simkuring neda agung cukup lumbur neda jembar panghampura hapunten anu kasuhun. Tina sagala rupi kakiranganana anu patali sareng heureut kupakeun samporet kubahan. Panampianana tempatna terutami jamuanana. Tata titi nutesami, tata cara nutesarua, sanggem paripaos, jawada turtung biritna, sacarana, lain tempat, lain cara, lain koki, lain pasakan, kukituna sakaledi hapunten anu kasuhun. Para wargi sadayana nuku simkuring dipihormat, nembe kauninga, kasakseni ku urang sadayana, yen sepuhna calon panganten pameget parantos ngadugikeun naon rupi anu didugikeun nembe tadi. Atuh simkuring Pak Bu cek paripaos datea mah kagunturan madu kacaahan menyan bodas dipasrahan hiji nonoman nu budiman jajaran jajaka lalaki langit satria lalanang jagat kaetang rembesing alim terahing kusumah. Kangge simkuring anu baril doib jeng lemah, teu aya deui pikecapeun lintang tingahaturkeun nuhun, kalayan ngedakeun alhamdulillah, tegesna cep iwan, dirina ditampi, maksadna ditarima. Kaleresan batu turun gesik naek, kebon kolot disapuan, cep iwan purun neng selak daek, ku kolot disaluyuan. Oge sanaos teu nyita-nyita sumawona ngarep-ngarep oleh-olehna. Ayeuna sumping cep iwan, sumping diiring guwargi-wargi dijajab ku kadang warga. Oge jihad sobat pisadayana, bari rebo amaringkung angkaribung, ku cacandakan anu sakitu seueurna kalayan pohara malah nyugemakeunana. Atuh simkuring nampi, katut cacandakatna oge tayahna. Kalayan ditampiku astakali, kasangga kalingga murda, sarata henteu disimpen di handap-handap, estu disuhun dina luhureun embun-embunan, ceuk paripaos, berat nyuhun, berat nanggung, berat narimakeunana, malah berat perkikeun ngawalesna. Namung insya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala, moal silo bakal ngawales kasayan, ku ganjaran anu sampurna, anu manfaat dunya rawuh akhiratna. Jazakumullaha bi ahsanil jaza. Salajengna awon hanteu kapi unjuk, sarehna aya katerangan hadis anu kinten-kinten pihartoseunana kieu. Ditikahna istri teh karana opat perkara. Kahiji karana rupana, kadua karana hartana, katilu karana nasabna, kaopat karana agamana. Kukituna dina bobot sapanon carang sapakeun teminuhan kana perkara nu opat tadi. Mugi janten uninga sareng mafhum kaayaanana, babakuna ka panganten pameget, nya kitu deui kanu janten sepuhna. Oge ceuk keterangan, istri teh lir tangan katuhu gesan, kalancaran sareng kaberesan langkahna pameget dina sagala lapanganana.
namung kumaha bu pak dasaki buktosna teng selate upami ditingali ti gigir rigrigna sanes rigrig umi pipik direret tina legegna sanes legeg mama dedeh estuning jalami anu sepi tina pangarti tuna tina pangabisa elpu tetimu harta teu aya sumawona kana bab rumah tangga mah meryogikeun pangatik sareng pangdidik ti para sepuh sadayana di dieu kukituna yuk urang sami-sami doakeun mudah-mudahan ieu putra putri nu bari saraki rapi ngalih tina alam lalagasan kana alam rarimbitan sing aya dina laki rapi anu harmonis rumah tangga anu pinuh ku barokah pergaulan katahanku mawadah sareng rohmah rumah tangga anu ngarungguneuk jiga dukuh ngarangkadak kawas majah ngarendekeh jiga sereh kauntun tipung tambang beas laksana hasil ngajedo pertikahanana sing lungsur langsar kalayan lurus mulus banglus jatuh kerami ginanjar kawilujengan tebih tina sagala rewongan panjang punjung panjang yuswa sehat jasmani sehat rohani mag-mag sinugengan asup kana paripaos sarukun sarendeuk sabobot saigel sapihanean kacai sing tiasa susuci kadarat sing tiasa salat panginten tisim abdi kirang langkung ngahapunten anu kasuhun kumargi bapak ti kantor KUA Kecamatan Cempreng Panantos Dugi abdi moal tiasa panjang lebar kukituna sakalili hapunten cak urang tenden di handeuleum sieum urang tunda nahan juang siang di handeuleum nenden katineng nahan juang nunda kamelang pikeun cokotin sampeureun namang sama nubaris datang akhirna nini-nini geger napi wak iktan dilemparkeun nulampi parantos lami cep iwan tos laparin akhirul kalam billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkara lapar mah lain panganten wae pangresya. Kumaha gitu Bang? Kopi ge ti tadi ngentahan we. Ah kapai di heula. Kieu, ari sepuh mah tos sarepuk. Sadayana parantos satuju. Da arwe nikahna ge sanes sepuh. Aa sareng si Neng. Ulah waka atoh. Tadi disanggemkeun ari jalma mah sok sifat robah. Aya paripaos Bang bungurang daek kamari embung ayeuna daek tapi si ieu mah bisa jadi kejadian kamari mah siap ayeuna mah henteu mangga urang antos si Nengna Neng mangga kaluar has cing di dieu di ditu bapa lewat kapal mah pali dieu Neng tah apal dia nah awak tak undangan yang berbahagia calon
Dah tinggali ke payun.